Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Aturan wilujeng patepang dangu kepala wargi sadayana. Aturan wilujeng patepang deui sareng sim kuring aljunda tea. Dina acara anu maneuh nyaeta pidangan dongeng Sunda anu sok biasa midang dina saban wayah kieu. Anu sok kumaha biasa sok dipidangkeun dina channel anu maneuh. Atuh kanu masih keneh manco satia ka ieu channel, mugia ieu pidangan dongeng Sunda teh sing ngajantenkeun panglipur kana kalbu, pangbeberah kana manah kalawargi sadayana. Cing janten rencang dina anggoning ngajalankeun aktivitasna sewang-sewangan. Dina danget ieu Kang Junta baris ngadadarkeun hiji carita dongeng anu ngabantun judul Wanoja di Tengah Talaga bagian anu ke-14. Sateuacan dikawitan sakuma biasa Kang Junta sejang emutan kasadayana palawargi kade hilapnya diantos rojonganana ka ieu channel ku cara subscribe, like, share, and comment. Oge atuh ka anu parantos subscribe ka ieu channel, Kang Junta ngahaturkeun nuhun anu saageng-agengna, mugia ieu kasayan sadana palawargi teh cingkengeng pangwales ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hatur nuhun. Dina episode anu tipayun Kang Junta parantos madarkeun carita yen ieu mangkisrun teh dipaksa ditale ku ieu pendekar garuda ngapa nyaeta pikeun ngajawab kalayan jujur saha jeung ti mana cenah asal muasalna ieu mangkisrun jeung sarta boga maksud tujuan naon ieu mangkisrun teh nepi ka nutur-nutur ka ieu sambara kalayan nu jadi tarohanana ieu sambara bakal dibinasakeun ku ieu pandekar garuda ngapak lamun nepi ka ieu mangkisrun teh nyarita ngajawab bohong. Saenggeusna ieu pandekar garuda ngapak teh ngarasa puas kana ieu jawabanana mangkisrun, terus we dirina ngadeukeutan ka ieu sambara ngaluarkeun tanaga jerona disalurkeun kana ieu awakna sambara. Geus kitu terus we ieu pandekar garuda ngapak teh rek mukakeun jati dirina anu sajatina ka ieu mangkisrun. Tah saha cenah ieu anu sabenerna pandekar garuda ngapak teh jeung bakal kumaha reaksina ieu mangkisrun teh anu saterusna, jeung bakal kumaha cenah jadina ieu sambara anu saterusna. Mangga ayeuna urang lajengkeun deui ieu lalakon dongeng Wanoja di Tengah Talaga teh dina episode bagian anu ke-14. Sumangga kasadayana wilujeng nongton sareng wilujeng ngadangukeun. Sanggeusna ieu pandekar garuda ngapak teh nyalurkeun tanaga jerona ka ieu sambara, terus we dirina nyang hareup ka mangkisrun
Geus kitu tuluy we dirina mukakeun teregos bodasna anu salila ieu nyumputkeun beungeutna. Anu maksudna ieu Pandekar Garuda Ngapak teh nyaeta rek mukakeun jati dirina ka Mang Kisrun saha dirina anu sabenerna. Atuh jolbray weh kalayan eces tur jelas katinggali ku ieu Mang Kisrun saha cenah ieu Pandekar Garuda Ngapak teh anu aslina. Tetela geuning ieu Pandekar Garuda Ngapak teh teu aya lian nyaeta ama Eyang Mirsa anu jadi eyangna sakaligus guruna ieu Sambara. Anu mana ieu teh jauh pisan tina sangkaanana ieu Mang Kisrun, bahkan ngajadikeun ieu Mang Kisrun teh kaheranan anu kacida. Sabab geuning tetela anu salila ieu anu tarung jeung dirina teh anu nepi ka ngajadikeun dirina kateter jajaten kalayan tepi ka tatu jero anu parna, bahkan anu nepi ka ngajadikeun ieu Sambara teh kapiuhan teu inget di bumi alam nyaeta ama Eyang Mirsa. Mata pantes we ieu Sambara teh bisa eleh ku sageprakan, bahkan nepi ka katutup setiap jurus-jurus kanuraganana ieu Sambara jeung ilmu pangawasana ieu Sambara. Da kusabab geuning anu disangharepan teh tetela anu jadi eyangna sakaligus guruna ieu Sambara. Padahal mah lamun ditilik tina ilmu pangawaruh jeung pangawasana jurus-jurus kanuraganana ieu Sambara, sok sanajan masih keneh budak ngora eta kacida pisan luhur tur pinunjul, tangtu moal aya anu bisa nandingan. Bahkan beh dituna ieu Sambara teh moal gampang eleh kateter jajaten ku pangkat jawara anu atah-atah. Katambah geuning ieu ama Eyang Mirsa anu jadi eyangna sakaligus guruna Sambara teh hiji jawara kahot anu nyumputkeun dirina tina alam kajawaraan, bahkan geuning anu jadi leuwihna ti eta ieu ama Eyang Mirsa teh nyaeta inyana hiji Pandekar anu kasohor ka mana-mana. Kaceluk ka awun-awun kawantara kajana pria anu katelah Pandekar Garuda Ngapak anu salila ieu geus jadi ngalagenda di alam kajawaraan anu pada mika serap mika gimir ku sakabeh jawara-jawara di alam kajawaraan. Atuh sawatawara waktu ieu Mang Kisrun teh ngarasa kabingungan anu kacida ku ieu kayaan. Dirina masih keneh tacan percaya kana naon anu tumiba ka dirina dina waktu harita. Geus kitu kalian helok anu kacida terus we ieu Mang Kisrun teh cumarita ka ieu Pandekar Garuda Ngapak. Ieu teh sanes anu eta pan kitu pokna ieu Mang Kisrun teh nanya bari arap-ap areup-eup teu puguh naon anu diucapkeunana kusabab dirina masih keneh dilimpudan ku rasa kabingung anu kacida. Atuh ieu Pandekar Garuda Ngapak ningali Mang Kisrun dugdag deg-deg bari nyarita jigah anu gempeur kitu teh dirina tibang seuri we bari terus pok we ieu Pandekar Garuda Ngapak teh cumarita ka Mang Kisrun ku bahasa jeung sora anu lemah lembut tur pinuh wibawa. Kagetnya jawara. Nya, ya kami jawara, ngaran kami Mirsa, kami teh eyangna sakaligus guruna eta budak. Hampuranya
geus ngariweuhkeun ka anjeun jawara. Lenyap atuh ieu Mangkisrun teh ngalenyap hatena pas ngadenge kana cariosanana ieu ama yang mirsa anu ditujukeun ka dirina kalayan pinuh ku nada bahasa anu sopan tur ajri. Terus blug we ieu dirina teh ngabebeutkeun maneh kana taneuh nepi ka ti teundeut bujurna kusabab ieu Mangkisrun teh diukna disakalikeun. Bakating ku heran campur bingung ngabandungan kana eta kaayaan. Dirina bener-bener ngarasa hemeng anu kacida sabab disang hareupeun jeung kanyataan yen dirina kudu adu hareupan jeung hiji jalema anu ngabogaan sifat jeung karakter anu jauh pisan kacida. Nyaeta bisa disebutkeun dina yang hareupan hiji sosok jalema anu ngabogaan dua sifat yang karakter anu beda. Anu hiji nyaeta ama yang mirsa ngabogaan sifat anu lemah lembut tur bijaksana. Tara ieu gurung gusuh sumawana harung gampung sentak polotot. Istuning apik titih rinti tawis ciri hiji sepuh anu linuhung tur pinuji. Tapi ari anu hijina deui nyaeta Pandekar Garuda Ngapak ngabogaan sifat anu heuras tegas jeung teu waleh neudreug kana pahamna tukuh tara ieu beunang dionget-onget ku nulian. Estuning ngadek sacekna nila saplasna tara ieu pandang bulu jeung teu asup caritaan ti nulian. Salila di alam kajawaraan geus kasohor ku sakabeh jawara-jawara geus pada nganyahokeun yen ieu Pandekar Garuda Ngapak teh sok tara gampang mere ampun kanu jadi lawana lamun anu cek dirina eta salah tur zalim. Sabot ieu Mangkisrun teh keur uleng anteng ngombar lamunan mikiran kana eta kaayaan. Atuh ieu Pandekar Garuda Ngapak teh terus we cumarita deui ka Mangkisrun ku nada anu lirih tur ajri. Kunaon ari anjeun kalakah ngalamun jawara. Sok ka dieu anggur mah diukna ngadeukeutan ka kami. Ku kami urang teang eta tatu anu dina awak anjeun teh bisi kumaonam ke. Ayo ka dieu ngen. Kitu pokna ieu ama yang mirsa teh cumarita ka Mangkisrun bari gugupai leungeunna supaya ieu Mangkisrun teh ngadeuketan ka dirina anu maksud rek neang ieu awakna Mangkisrun. Bisi aya tatu anu parna efek balukar tina ijen tarung tadi. Bari terus gek we ieu ama yang mirsa teh diuk anak kaksila bari nyang hareup ka Mangkisrun. Atuh ieu Mangkisrun digupai digentraan ku ama yang mirsa kitu teh. Terus we dirina popoyong kodan nyamperkeun ka ieu ama yang mirsa bari pinuh ku rasa ajri tur hormat. Dina jero atina ieu Mangkisrun teh teu aya saeutik oge rasa sieun tur curiga. Sumawana goreng sangka ka ieu ama yang mirsa bakal nyelakakeun ka dirina. Sabab dirina geus yakin sapinuhna yen ieu ama yang mirsa teh hiji jalema anu jujur tur hade sikap. Terus we ieu Mangkisrun teh gek diuk di payuneun ama yang mirsa bari pok nyarita bari kalayan kuram kireum semu anu kaeraan. Alah aduh punten pisan kulan isim abdi teh sateu acana asa ku ararisin teuing meuni sapertos anu nyuwunkeun salira sasauran sapertos kitu ka jisim abdi teh tong nyebat jawara atuh ka jisim abdi mah
asa kuararisin teuing dugi ka salira disebat jawara mah. Hehehehe. Isim abdi mah upami dibandingkeun sareng salira mah alah asa tebih lemah ka langitna anggang bulan jeung bentangna istuning teu nanaonan kulan. Kitu pokona ieu mangke sirun teh bari aluman aliman garo-garo teu ateung dirina bener-bener ngarasa ajrih tur sagan ku ieu ama yang mirsa. Ari ieu ama yang mirsa ningali sikap jeung ucapan mangke sirun saperti kitu teh dirina ngan saukur mesem we bari pok dicumarita ka ieu mangke sirun. Har, ari kami kudu nyebut naon atuh ka anjeun teh. Da memang anjeun mah hiji jawara anu luhung ku elmu, jembar ku panalar, sugih ku pangarti. Buktina we tadi oge nepi ka bebeakan apa nyerang ka kami teh. Malahan mah nepi ka make jurus ilmu pangawasa ngabagi diri jadi 4 bagean. Tepi ka hapot-hapotan sakuat tenaga satakar kabak ngarah ngobeng ka kami. Teu mere pisan celah pikeun ngahindar. Estuning teu mere pisan ampun ka kami teh. Jika anu buru-buru hayang gera-gera nganggeuskeun kana hirup kami. Atuh ieu mangke sirun dikitukeun ku ieu ama yang mirsa teh puguh we beuki ngeluk dirina berenget berembengetna kusabab ngarasa kaeraan pisan anu kacida. Ieu cariosan ama yang mirsa teh nengel pisan kana angeunna kena tepat kana mamarasna ieu mangke sirun. Kasarna mah mun ceuk paribahasa mah saking kuerana anu kacida nepi ka ngeluk tungkul ampirek adak tarangna ieu mangke sirun teh kana taneuh. Bari kitu teh terus we ieu mangke sirun teh ngajawab. Mohon aduh hapunten pisan kulan abdi teh tos kumawantun caluta ka salira. Atuh da teu terang eta teh salira anu tadi magatur ngajegal ka jisim abdi sareng Den Sambara teh. Ari panyangki teh jalmi talangas we anu bade nandasa turung nganiaya. Hampura kami oge nya sakali deui. Geus ngariweuhkeun jeung nyieun panik ka anjeun. Ngahaja kami teh ngalakukeun kieu teh samata-mata keur nguji ka anjeun. Sabab kami teh hayang apal naon maksud jeung tujuan anjeun nepi ka wani asup malang mangmulung-mung ka tempat kami. Bahkan tepi ka teu puguh-puguh jolmon teh lengket ngadeukeutan ka Sambara incu kami. Tapi sanggeusna kami ningali kana katulusan anjeun nepi ka bebeakan satakar kebak ngabelaan ieu Sambara incu kami. Bahkan tepi ka anjeun daek ngorbankeun nyawa demi ngabelaan Sambara. Nyati dinya kami teh ngarasa puas ati tur lugina anu kacida. Sabab geuning anjeun teh lain jalma anu rek nyilakakeun ka incu kami. Oge sajabana ti eta ieu teh ngahaja ku kami dilakukeun itung-itung ujian keur Sambara nya teh incu kami. Pikeun nguji rek kumaha sikap jeung tindakan anu kumanehna bakal dicokot. Lamun disangharepkeun kana kajadian saperti tadi. Tetela geuning Sambara incu kami teh masih keneh kacikan rasa bimbang.
jeung ragu teu bisa tegas dina nangtukeun sikap jeung putusan anu tepat. Jadi bisa disebutkeun masih keneh kabelajog ku kaayaan, bahkan masih keneh bisa beunang katipu ku musuh. Jadi memang bener cek ucapan anjeun tadi, yen ieu sambara incu kami teh masih keneh atah pangalaman, polos keneh beunang kabobodo. Maklum atuh da manehna teh dacan pernah nincak ngalanto nyaho ka dunia luar. Estuning ti leuletik nepi ka gede teh babarengan jeung kami hirup nyingkur nyumput nyingkahan direuweuhan alam rame. Jadi wajar lamun ieu sambara incu kami teh teu apaleun kana kumaha-kumahana kaayaan jeung situasi di dunia luar. Hehehe. Sok ka dieu ayeuna mah ku kami orang coba teang eta awak anjeun teh bisi aya tatu jero anu parna. Oh, mangga kulan. Sarengna deui ari abdi teh kedah kumaha ngawitanana kulan. Itu geura kawas lain jawara anu lagok tapak genteng kadek anjeun teh. Sakitu geus puluhan taun makalangan di alam kajawaraan. Kawas anu karek ancrub wae di alam kajawaraan teh. Nepi ka anu kieu wae ngumahakeun asa kupiraku. Hehehe. Hayo ayeuna mah sok cing tenang cenah nyalese we sakabeh organ dina awak anjeun. Atuh renghap napas cing salaras antara kaluar jeung kajerona. Terus leuleuskeun sakabeh organ jero ngarah aliran getih, paru, ati, jantung anjeun teh eta sakabehna cenah ngalir jeung gerak sanormalna. Terus puseurkeun pikiran anjeun kana inti tenaga jero anjeun, ulah nepi ka marancabang ka mana karep. Sok ayeuna damprakeun dua leungeun anjeun cing nyalese teuneun dina luhur pangsilaan. Ku kami ayeuna urang asupkeun tenaga jero kami kana awak anjeun supaya nyaksak nyaliara dina jero awak anjeun ngarah langsung nuju kana puseur inti tatu anu aya dina jero awak anjeun. Sok ayeuna urang lakukeun. Mohon atuh mangga kulan. Sanggeus kitu terus we ieu mangkisrun teh ngalakonan kana satiap pitunjuk jeung arahanana ti ieu ama yang mirsa. Sanggeus sagala rupana sia terus we ieu ama yang mirsa teh mimiti musirkeun tanaga jerona ku cara ngangkat dua leungeunna lalaunan ka luhur nepi ka semat dada. Geus kitu terus we ieu dua dampal pananganna ama yang mirsa teh ditumpangkeun dina luhureunana dua dampal leungeunna mangkisrun. Nyaeta maksud rek disalurkeun tanaga jerona ieu ama yang mirsa ka mangkisrun. Jol ter we ieu awakna mangkisrun teh ngageter lalaunan sabab geus mimiti asup ieu tanaga jerona ama yang mirsa teh kana awakna mangkisrun nyaksrak nyaliara mapai dina satiap ugel-ugel tulang jeung urat sarta organ jero anu penting awakna mangkisrun. Tapi lila kalila anting kunaon anu asal nama ieu teh biasa-biasa katarimana ku mangkisrun. Jol tepuguh-puguh we ieu awakna mangkisrun teh jol ngageber hebat sarta bari dibarengan jeung muringis kanyerian ieu mangkisrun.
sabab dina jero awakna hawa tanaga jero anu disalurkeun ku ama yang mirsa teh asal nama karasa nyaksrak haneut ari lila kalilaan kalah beki panas nyeksrek ieu karasana ku Mang Kisrun dina setiap uratna jeung aliran getihna ieu Mang Kisrun. Atuh jol pelenting ieu awakna Mang Kisrun teh melenting geus kitu jol gorowok we ieu Mang Kisrun teh ngagorowok satarikna. Terus jol sebrot we murakeun getih seger menila lanyaran diburakeun ka gigireun awakna. Terus kulapes we ieu Mang Kisrun teh leuleus ngulapes bari reng hapranyung. Ari ieu ama yang mirsa ningal kaayaan Mang Kisrun saperti kitu teh dirina ngan ukur ngahulang we sakadapan tos kitu terus we nyarita ka Mang Kisrun. Geuning aliran tanaga jero anjeun teh beda jeung kami. Ari kami mah intina haneut, ari anjeun mah geuning intina tiis. Atuh ari kieu carana mah tangtu we bakal diadu moal sajalan. Geus kieu we ayeuna mah sok anjeun malikna ka ditu ka hareup nonggong ka kami. Terus geus kitu coba segel eta ku anjeun sawatara waktu tanaga jero anjeun. Ulah wakacana nyaliara dina awak anjeun keun ku kami urang salurkeun deui tanaga jero kami ka anjeun tinda tongong anjeun. Tos diperintah ku ama yang mirsa seperti kitu teh terus we ieu Mang Kisrun teh nurut ngagugu sakumaha anu diarahkeun ku ieu ama yang mirsa sanggeus sagala rupana siap. Terus we ieu ama yang mirsa teh nyalurkeun deui tanaga jerona kana tonggongna ieu Mang Kisrun. Ari ayeuna mah kulantaran geus disegel ieu tanaga jerona Mang Kisrun teh anu beda aliran anu ngajadikeun bentrok diadu matak efekna kalah ngajadikeun leuwih parna ka Mang Kisrun. Ayeuna mah jadi salaras merenah tumanina nyaksrak nyaliara na ieu tanaga jerona ama yang mirsa karasana dina jero awakna ieu Mang Kisrun. Terus we ieu teh lila kalilaan karasana ku Mang Kisrun teh saperti aya dorongan anu positif dina jero awakna anu ngajadikeun dirina asa ngarasa leuwih pulih jag-jag waringkas. Henteu seperti tadi anu teu puguh rarasaan dina awakna rarigeun asa pasiksa kelalungse teu puguh bari dina satulang tolongna teh asa lalinu jeung urat-uratna teh asa rarangkeng jag-jeg hareuras jadi teu puguh naon anu dirasakeunana. Sanggeus sagala rupana ieu dirasakeun cukup terus we ieu ama yang mirsa teh nyambung de caritaanana ka Mang Kisrun. Geus cukupnya ayeuna mah omat salila waktu 3 poe mah ulah waka heula make tanaga jero anjeun sahingga pulih sautuhna mah. Sabab anjeun teh masih keneh dina kayan tatu anu tacan pulih bener. Tapi da moalna naon kewe pulihkeun deui sautuhna bari rehat di tempat kami. Ayeuna mah kami rek mulang ti heula ka tempat kami. Tapi saacana kami teh rek mihapekeun ka anjeun we nyamang. Incu kami sambara da sambar hambah teu kuna naon. Guyahkeun we. Hampura kaminya rek nyebut emang we ka anjeun teh ti ayeuna mah. Nyaeta rek ngaamangkeun ka budak nyaeta ka sambara.
ngan sacan mulang teh kami rek nitipkeun ka anjeun Nyamang kade omatnya Yerusia saha-sahana kami teh ulah dibejakeun ka Sambara incu kami. Sambara mah ulah nepi ka apaleun saha ari kami anu sabenerna. Sabab kami teh keur nyumput nyamunikeun diri di alam kajawaraan atawa dunia luar. Lamun tepi ka sakabeh jawara-jawara di alam kajawaraan apaleun yen ieu Sambara teh murid sekaligus incuna pendekar Garuda Ngapak, mangka ieu bakal jadi ancaman keur Sambara. Ke Sambara bakal pada ngarah ku jawara-jawara di piluaran boh anu ngabogaan urusan jeung kami atawa jawara-jawara anu panasaran hayang macak kana ilmu kami. Beh dituna ye hirupna incu kami salawasna teh bakal moal tenang tumaninan. Bakal terus pada muru ku sakabeh jawara anu jarahan pada gincer pikeun ngakalakeun ieu Sambara. Sakali deui omatnya hampura kami tehnya rek mere beban amanah ka emang. Saatosna ieu ama yang mirsa teh ngaamanatkeun Sambara jeung Rusia saha dirina ka Mang Kisrun. Terus we ieu ama yang mirsa teh pamitan ka Mang Kisrun nyaeta rek mulang ti heula dirina rek nungguan ieu nu duaan nyaeta di bumina. Atuh ieu Mang Kisrun sanggeusna dirina diamanatan ku ama yang mirsa kitu teh. Terus we dirina nyanggupan sapinuhna yen bakal nyakel ieu amanat bahkan rek ngajaga ieu Sambara kajeun teuing nepi ka kudu ngorbankeun nyawana. Saatos ieu ama yang mirsa teh ngaleos ninggalkeun eta patempatan. Terus we ieu Mang Kisrun teh nyampeurkeun ka Sambara anu masih kene kapiuhan teh inget di bumi alam. Geus kitu terus we ieu Mang Kisrun teh ngaguyahkeun Sambara bari lalaunan. Waktosna rupina sakitu heula carita dongeng kanggo danget ayeuna anu ngabantun judul Wanoja di Tengah Talaga bagian anu ke-14. Bakal kumaha cenah ieu reaksi Sambara santosna sadar tina kapiuhanana jeung bakal kumaha ieu sikap Mang Kisrun ka Sambara anu saterusna jeung bakal kumaha cenah lalampahan anu duaan ieu teh saterusna ke urang lajengkeun deui dina episode anu salajengna di antos wae nya. Aturupina simkuring aljunta tea dina dagat ayeuna seja undur diri ti payunan para wargi sadayana. Kang junta nadahapunten pisan anu kasuhun kasadayana palawargi tina sagala rupi kakirangan sareng kalepatan boh bilih kirang merenah tumaninah dina ngadadarkeun ieu lalakon carita langkung saur bahe carek nada agung cukup lumur nada jembar hampurana anu katada wilujeng patepang deui kasadayana sareng Kang Junta ke dina episode anu salajengna. Pungkas pisanggem Kang Junta ngahaturkeun wilujeng kantun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.